Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Haturan wilujeng wanci kiwari kanggo kasadayana wargi-wargi simkuring anu di mana wae ayana. Tangtosna dadangat ayeuna simkuring sejak ngapresiasikeun dina wanda kawih-kawih mangkokoan. Atuh menawi wae bahan katampi kalian kabingahan rupina ieu mah etang-etang sharing sanes agul ku payung butut nanging sejak mirosea mikanya karena seni budaya urang nyalira tangtosna simkuring sejak umajak ka para nonoman Sunda supados mika reueus mikanya tur mika cinta kana seni musik Sunda tangtosna. Ulah hilap anu teu acan subscribe rupina mangga di subscribe wae sareng like oge di toe loncengna atanapi kritik saran-saran tiasa komen di kolom komentar. Rupina bilih teu nyangkolong tingkana waktos urang sangakeun dina lagu Girimis kasorenakeun. Sanggian Mang Koko Koswara almarhum anu dipopulerkeun ku Ibu Ida Rosida. Wilujeng manco, wilujeng ngalenyepan. Girimis kasorenakeun lentengan sukatineung katumbiri layung langit awara jeung cipanon ngembeng awor jeung cipanon ngembeng angkang lamunan ngaliwung kalbu liwung naon deui nurek didagoan kabeh geus mungkas adegan geus tamat kalakon leungiteun udagan mungkas mangsa pikeun muja jeung dipuja. Alhamdulillah rupina mung sakitu apresiasi di simkuring. Hapunten boleh petikan kasapina aya nu silung atanapi aya nu fals sedana da tawakuf hayu urang diajar sasarengan dinamikanya seni budaya Sunda. Sakitu anu kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun urip Sunda.